ya, pas tahun desi banyu abdi sampara kandidat di kelas 12 milik presi kata yang jelaskan kenapa kapas dapur nya etan hirup kupo-poko kalman punya etan sangat saiji pakakas anu wakuna bulut pijuna tina anyaman awi anu rarepek sangkan tulang locot kabunaan tina miru nya etan kambon rapi beas anu moe kere ranginang cicimpling jeung sajabana anu kudu dipoe heula. Oke, tahu ada saluran sama beas. Cicimpling tina anyaman awi tapi ini kalau miru warna bulat tuh rada gede. Di hadapna pas di obat tuh rada gede. Kata pake soko, pake sarapu atau ajeg anu bahana tina kain. Talenan, talenan nya eta papan paranti meureutan ngacincang jeung sajabina. Talenan biasana dijieunna tina awi tapi ayeuna yeuh anu dijieunna tina paranti sarang kaca. Atuh wae ti abdi saparang kaca. Hapunten atawa napi